Dalam hikmah yang kedua, tidak cukup seseorang itu memakai semangat yang tinggi. Semangat yang tinggi tidak cukup untuk melakukan pekerjaan. Harus dibarengi dengan hikmah yang kedua. Iradatukat tajridi. Iradatukat tajrida. Ma'a iqamatillahi. Iyyaka fil asbabi. Minasyahwatil khafiyyati. Wa iradatukal asbaba. Ma'a iqamatillahi. Iyyaka fit tajridi inhitatun 'anil himmatil 'aliyyati. Boleh diulangi? Iradatuka tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwatil khafiyyati wa iradatukal asbaba ma'a makna surah dasar. Iradatuka tajrida, maneh ngarep-ngarep hayang makom tajrid. Ma'a iqamatillahi, bari Allah geus netepkeun maneh iyyaka kadiri anjeun fil asbabi dina makom asbab. Ari hiticing dina makom asbab tapi hayang geuranaon eta teh minasyahwatil khafiyah, eta teh syahwat anu panglemes-lemesna. Aya kahayang teh syahwat panglemesna. Aya naon teh? Aya kahayang. Wa iradatukal asbaba, maneh hayang balik deui kana makom naon? Ma'a iqamatillahi, bari Allah geus netepkeun iyyaka kadiri anjeun fit tajridi dina makom tajrid. Makom urang tos dugi ka makom naon? Tajrid. Tapi hayang balik deui kana naon? Asbab. Eta teh inhitatun, turun anil himmatil aliyah, tina semangat anu luhur, kehilangan semangat atawa putus asa. Substansi kerja keras. Kalimat inti satu, asbab itu kerja keras untuk mencapai tujuan. Dua, tajrid, menjaga posisi setelah mencapai tujuan. Masalah, banyak orang yang malas tetapi berkedok iman dalam hal duniawi maupun ukhrawi. Ketika ditanya, mengapa hidup Anda belum sejahtera? Ia menjawab, nasib saya sudah seperti ini. Padahal ia belum tahu hakikat catatan di Lauhil Mahfuz. Di satu pihak, menerima apa adanya itu penting, tetapi bila tidak dibarengi dengan semangat maju, ia tidak akan menjadi orang yang maju. Atau di bidang makrifat dan ibadah, ketika ditanya kenapa makrifatmu dan ibadahmu cuman seperti itu, ia menjawab, takdir saya cuman begini. Sama dengan tadi, padahal ia tidak tahu hakikat takdir pada catatan Lauhil Mahfuz. Ia tidak paham dia sedang berada di makom asbab, kerja keras sebagai upaya mencapai tujuan, atau dia di makom tajrid, yakni dia sudah ditanggung penuh rizki atau makom makrifat oleh Allah. Ya salik. Di sini kita diperkenalkan dalam perjalanan kita menuju Allah itu ada dua makom. Ada makom asbab. Makom asbab itu makom sebab musabab. Saya kerja dan saya mendapatkan uang, lalu saya makan.
Jadi tidak makan kalau tidak kerja. Dalam bahasa Sunda lebih dikenal dengan dekoreh-koreh cok. Mun teu kokoreh moal cok. Itu maqam asbab. Ada juga maqam tajrid. Maqam tajrid itu adalah makom orang yang sudah lelah bekerja sehingga dia tinggal mendapatkan hasil. Itu makom tajrid. Seperti nanam pohon kelapa. Saat pertama menanam itulah makom asbab. Kalau tidak ditanam, dia tidak akan menghasilkan apa-apa. Padahal jarang sekali orang yang menanam kelapa itu merasakan kelapanya. Sebab tidak jadi hayang kana buahan teh kudu 10 tahun kelapa. Betul tidak? Ada yang sudah makom tajrid seperti anaknya. Tidak perlu menanam pohon kelapa karena sudah upayanya oleh orang tuanya. Tinggal dia memetik buah kelapa. Padahal dia tidak menanam pohon kelapa. Itu makom tajrid. Selanjutnya persoalan di sini adalah irodahnya, hasratnya, keinginannya, bukan pada tajrid dan asbabnya. Persoalan utama. Coba kita telah satu penggal dulu. Posisi kita pada awal belajar melakukan perjalanan menuju Allah atau salik. Ayo salik. Pada posisi salik ini posisi asbab. Posisi asbab. Tidak akan bisa ngaji kalau tidak belajar. Itu posisi asbab. Tidak akan makan kalau tidak bekerja. Tidak akan mendapatkan kenikmatan kalau tidak berupaya. Itulah asbab. Contoh asbab seorang prajurit. Wah, mungkin seorang prajurit jadi jenderal. Seorang yang pangkatnya rendah ingin memiliki pangkat yang tinggi. Wajar tuh. Santri hayang jadi ajengan, wajar tuh. Wajar kan? Wajar. Nucan kawin hayang kawin, wajar tuh. Wajar kan? Terus kan nggak tahu. Isok pipasiagan itu teh. Tapi wajar kan? Wajar. Nggak ngerti, nundi wajar belah mana nggak ngerti. Nu teu ngarti, nggak sih pura-pura ngarti barang. Wajar. Tetapi yang kita anggap wajar itu di dalam ilmu tasawuf, di dalam tata krama tasawuf disebutnya syahwatil khofiyah, godaan yang lembut. Sehingga kadang-kadang kita tidak menikmati perjalanan ini. Yang kita bayangkan hanya tujuan saja. Kalau kita ilustrasikan perjalanan dari sini ke Jakarta. Perjalanannya kudu naik angkot heula ti ka kota. Ti kota naik angkot deui ka Cisaat. Ti Cisaat naik bus, naik kol heula atuh gae. Naik kol mini ka Ciawi. Di Ciawi naik, mending naik bus di dia. Keluk gitu. Kemai bayang baring yang ketinggali asbabna. Jadinya naik dari bus ke Jakarta. Di Jakarta di terminal rambutan turun dari naik dari mikrolet. Tidak naik mikrolet lempang dari tidak lempang dari kagang atau naik ojek karak nepi ka imah dulur nu beunghar teh di Jakarta. Bayangan perjalanannya begitu.
Yang disebut syahwat khofiyah adalah karek ge naik kana angkot ti Nagrog nu dibayangkeun teh geus di Jakarta we. Allah kita meureun ku dulur teh pangmeulikeun mie jocong spaghetti. Dibere deui urang teh gepuk nu dibumbuan steak. Oh, pada gepuk cek urang lamun steak teh. Naon steak head gepuk kan mah dibumbuan. Oh, terus dibayangkeun teh make ruangan AC. Makan ningang waktu angkotna mogok teh amuk-amukan. Ayo atuh maju burukeun. Iya mah dasar angkot botot. Jadi enggak enak. Yang padahal tujuan adalah awal dari sebuah perjalanan lagi. Jadi tujuan teh awal tina perjalanan di Jakarta itu apa datang ke Jakarta teh karena kemimitian tapi ke Jakarta teh. Lebih baik nikmatilah perjalanannya. Nikmati cara jelema touring. Kami kan ini IBC, Iqomah Biker Community. Komunitas motor Iqomah. Ride on my road and flying to my God. Kami menyusuri jalan dan kami terbang menuju Tuhan. Khidmah tanpa balas, ikhlas tanpa batas. Itu para biker kami. Anu IBC teh jadi nanti Iqomah barang canet. Asal eureun nyanet. Matak balik touring namahan berat badan. IBC. Urang jarah ka Pamijahan. Urang touring ka Suryalaya, Pamijahan, terus pantai Santolo. Nu dibayangkeun teh itu padahal datang kan itu ge datang ka Suryalaya golepak sare teh capek. Heuh. Ningang hudang deui jarah itu ieu dahar bangkat deui. Maka akan lelah perjalanan. Maka ingin cepat sampai ke tujuan itu sebenarnya wajar. Tetapi tidak menikmati perjalanan, terlalu fokus pada tujuan, itu adalah syahwat khofiyah, syahwat yang lembut. Asa teu salah atuh syahwat khofiyah teh. Asa teu salah ada. Mas santren hayang jadi ajengan heuh. Ngan kete ningang teh jadi ajengan teh nyeri hate. Goblok teh gini. Puluh tahun aing di Kobong. Teu aya santri hiji-hiji acan datang ka imah. Mah ieu teh guru. Mas santren ini teh gagal ya. Mana geuning teu sahulu-hulu acan santri. Nah koh teh jadi ngado di baredogan ku tatangga. Teu sahulu-hulu acan. Dar ngadua. Eueuh nu jadi beuteung-beuteung acan datang ka dinya. Aya-aya nu kasurupan atuh ieu teh ceringan euy. Ya Allah. Ningang ceramah tabligh. Atuh sugan aya nu ngonang antar RT dalam RW atuh. Ieu mah nu modar oge entong ceramah kumaha cek mah lila jeung ieu we jeung. Tuh jadi sinen mayit-mayit acan itu. Sinen mayit itu kang maca talqin atuh. Gusti tepi kakeun kitabna teh dibungkus. Dibungkus na petina teh. Kitab mana Kang? Dibikeun ka adi. Naon da aing mah teu laku geuning ngan ngerjain kuli we kieu jeung we ka imah teh. Mas santren teh aing mah ngan liwat teh. Banyak orang yang menyesal begitu banyak. Mungkin apa? Mungkin saat dia berada pada posisi asbab, dia terlalu mengejar tajrid. Jadi siga teu salah eta gitu. Dan memang teu salah tujuan karena gitu. Cuman yang menjadi persoalan itu irodahna gede teuing hayang nepi gitu tungtungna. Tungtungna teh ningang teu nepi-nepi teh putus asa. Aing teh wirid tuluy puasa hantamna teu ijabah nu ngate ku Gusti teh. Hayang meuli karimun teh jadi-jadi entok aya nu kasinggung ge. Titip hidmah. Jadi-jadi teh kumaha ieu teh ingat kieu we.
Mas santren ngedon macul itu turun datang ka imah teh. Ada yang begitu ada? Itu syahwatil khafiyah. Wajar tihanap hayang kaluhur wajar teh? Wajar ngan ngagagedur tihanap hayang buru-buru naik kaluhur eta teh nafsu nu kitu teh nafsu. Nu leuwih riweuh. Eta nu leuwih riweuh. Geus makom naon? Tajrid. Eta asbab. Naon nu disebut tajrid? Aya tajrid teh lain kieu, lain tidak berupaya lalu berhasil, lain. Tenang jang, urang mah teu itulah maqam tajrid. Dasa bener nama atuh urang teh geus aya nu nepi kana tajrid teh aya ngan eta teh apa syahwatil khafiyah lebih gede. Jadi contoh ya contoh. Ayeuna dirimu, ya, dirimu para hadirin hadirat yang terhormat dan yang dimuliakan oleh Allah. Eta birek ngejo buka masa keula teu? Hah? Ngaliwat heula? Henteu. Sugan kitu maracul heula di dieu? Teu. Mam teu? Mam. Ti saha? Ti Umi. Aya nu nanggung. Aya tajrid lain. Tajrid ngeunah we. Oh, tah lain tajrid gang ti Umi. Ai maneh gawe naon kitu ka Umi make kudu di paraban ku Umi sok. Anak lain, naon lain. We kudu paraban gede poe di dieu. Bener teh? Tajrid lain. Tajrid eta. Orang di rumah sakit yang kena asma, dia kalau mau bernapas pakai oksigen, satu hari itu dihitungnya 500.000. Marayar teh eta. Ka Allah. Berarti kesina teh ku Allah. Aya nu ditanggung napasna ku Allah aya. Tajrid lain eta. Oksigen nyebutkeun aing macan nepi kana tajrid. Nah, eta geus tajrid eta teh kudu mayar deui eta napas. Bener teh? Mata jeung nempokna kudu mayar teh? Teli dengadengena kudu mayar teh? Napas jeung hawana kudu mayar teh? Detak jantung nah dicas gitu jantung mana dah henteu? Eta teh naon eta teh ti Allah teh? Engke teh make aya dileuwihan tajridna teh tina leungeun jeung gerakna make aya jeung nu dicekel teh. Atuh nu mimiti mah nu dicekelna teh ngan ukur duit keur ngongkosan. Henteu teu ongkosan sabaraha naik mobil mah turun hungkul mayar teh. Keur ngongkosan. Make curug sakti. Tempo jang, curug amang mah sakti. Hop. Eureun tuh tingali eureun mobil. Gratis jang jeung amang mah naik mobil oge. Mana teu mayar? Turun eta mah ladang ngerem jadi. Sok jang teu naon di dieu mah. Barang dahar bebas di kota mah. Nyokotan naon bebas. Engke unggul ditutup mayar naon jadi. Mun kajuk asup ka Jogja dengan pada bebas pernah nyokotan mah. Rek di daharan ku mana teh naon asal dibayar ditu. Baik. Mimiti boga duit keur mayar angkot. Dirinya naik saeutik atuh kana Astuti teh Astra 73. De cekaleuna teh. Dirinya naik kana Suprapit. Suprapit teh gaya mah. Mimiti mah teh. Komo di lamur mah. Suprapit tidak Suprapit naik karena repo motor repot jadi Honda repot tina repo naik karena Vario naik karena Nmax Xmax T-Max pokoknya mah eta Max anu karena itu mulai kanu saungan ti mimiti cari keri alep keri 1000 tina keri mulai aya manyun ka hareup aya nu monyongan kijang aduh terus tepi ka naik tepi ka nu pangmulia tungtung nama henteu make roda make suku pasaran kendaraan sang raja aja tinggal digotong lagi ku jelema
Ah, baik. Eta teh makom tajrid teh terus. Tajrid teh ngagedean. Asalna mah ayeuna sasoranganeun ditanggung ku Gusti melalui Umi. Da kudu aya melaluina mah. Gusti, abdi makom tajrid. Saweuh. Kok tinggali beuteung aing mah saweuh. Tajrid aing mah dak. Moal da kudu digayem. Aya nu digayem teh kudu dicekel. Anu dicekel teh kudu anu diasakan. Diasakan teh kudu anu ngasakan. Nu ngasakan teh kudu meuli. Meuli teh kudu make duit ngan lain make duit maneh kitu. Tajrid naon geus tajrid. Hayang balik deui kana makom. Teu nu riweuh mah. Balikan deui. Allah nempatkeun urang dina makom tajrid. Makom aya kahayang dina hate teh hayang makom salah tibalik nu kahiji Allah nempatkeun subuh lain nu pertama pasaran kana grup Allahu Akbar ieu teh sahur geus ada ngomong harita mah anu keur dahar kot diburang pagoy ceringan ieu geus adzan buku adzan awal. Aing ngabedakeun adzan awal jeung adzan subuh naon? As-shalatu khairum minan naum. Lamun subuh mah aya as-shalatu khairum minan naum. Ari adzan awal mah teu aya. Pan aya mah pasti nu teu lama deres salat subuh bari amok-amokan teh can saur. Ari geus kitu teh gek dieu der teh adzan di goblok kiamat ieu. Ceuk mu pasirin. Nu leuwih hayang sering ke pasirin poe Jumaah. Ningang teh pas berangkat ke hiji teh Allah dar teh kahandap sujud tilawah goblok jeung manehna mah ruku sarangan aya teh babaturan rek sujud batot atuh kot kacekek ari geus teh batur sarujud goblok ieu mah cenah salat naon ieu kot aya sujudan ieu sujudlah kahandap ari geus sujud cicing teh gek diuk narangtung deui di cenah tong dibejaan ya ku buki mentong antepkeun itu mun aya da teh biasa mah reuwas eta teh geus Dikade Allah nempatkeun urang dina makom wajar urang diberi asbab wajar Rasul lain naon lain hoyong langsung tajrid wajar asbab heula mah justru bakal hanya lamun urang langsung tajrid mending asbab heula ngaran nyaho proses. Ieu sim kuring contona teu apal teuing susah tungtungna teh teu pati ngahargaan kana rezeki teu geuning ya Allah batur mah jadi ajengan hayang boga hiji perkara teh meniku hese mentakan ninggang boga duit ge dahar teh kot nimel ajengan teh gini dahar ngemprak jeung santrina teh di kebon geuning dahar pan urang mah teu ngalaman kitu cenah kalah maneh santri nu riweuh ning kueng dibawa ka restoran kumaha dahar ieu Kang teu apal ngadaharna abdi mah geus lah geus teruskeun Allah nempatkeun urang dina makom asbab tapi hati urang nyered hayang nepi kana makom tajrid ditanggung ku satea ku Allah ceuk urang wajar teu ngancing eling bahwa eta teh syahwat anu samar eta teh hasrat anu samar eta teh tipuan Batman cek almarhum jebakan Batman nyebutna abdi mah hayang nepi kana makom tajrid wajar ngantong dituturkeun deui daripada kamu membayangkan tujuan lebih baik kau nikmati perjalanan daripada terlalu membayangkan lebih baik kita nikmati karena sebetulnya yang indah itu bukan tujuan hadirin tapi yang indah itu perjalanan ti dieu hayang nepi ka Pangandaran da Pangandaran mah laut sarua ek laut Pangandaran
rek Palabuhan Ratu erek Cikeus erek naon deui we eta ge sarua laut kabeh oge bener teh asin sarua caina ge nu indah manaonna kenapa tidak kau nikmati saja perjalananmu miskin mengpeung miskin mah sing bunga boga imah RSSS rumah sangat-sangat strategis sangat strategis kumaha keur narima tamu bisa merewan kompor badingku narima tamu di dinya molor di dinya masak di dinya sakamar-kamar teu naon nikmati perjalanan itu mun urang dibere miskin nikmati abdi maka bumi oge nya ngeyeng bari bilik bari di gunung di sisi lamping geus eueuh ieu merekan ku sia villa eta jelema bareunghar teh datang ka dieu teh neangan lamping terus nyarieun saung tina bilik eta lalegekna ngomong ka villa cuk urang teh eta mah imah saung kitu patutna malolor di dieu teh garaya di Pararoto maneh oge merekan imah maneh teh villa nyewa di dieu mah 1 juta sapeuting gitu tak aing mah jelema beunghar goblok sabulan teh 30 juta aing. Baik, makom asbab. Karena dengan kamu menikmati perjalanan, nepi moal. Nepi. Menikmati perjalanan nepi moal. Tapi lamun kukulutus dina perjalanan capek teu. Nepina bareng teu? Bareng. Ada 2 orang manusia naik kereta dari Bandung menuju ke Gubeng Surabaya, kereta malam. Nah, nusa urang kukulutus da gulurna gering. Ieu teh kumaha kareta teh kalah eureun-eureunnan di goblok kareta teh jeung gajah-gajahan deui. Capek sare henteu naon teu. Saurang deui menikmati perjalanan. Aduh, kereta malam ke Surabaya. Ceku dinikmati repe molor nepi ka Surabaya na bareng teh bareng. Kenapa dibuat jebakan seperti itu? Justru supaya mengganggu perjalanan kita. Nikmatilah perjalanan sulukmu kepada Allah. Maka inti sari daripada hikmah ini adalah kerja keras. Kerja terus gawean najan ripuh gawean terus. Sebab apa? Sebab beras yang begitu keras saja kalau terus ditumbuk akan menjadi tepung yang lembut. Betul ya? Batu yang keras saja kalau terus ditetesi air akan menjadi lubang. Maka kerjalah dan keras. Bekerja yang keras. Baik, kita lanjutkan dulu. Wa iradatukal asbab. Kumaha ayeuna urang lamun geus nepi makana makom tajrid. Ku Allah ditanggung teu pati hese neangan sanggup. Nya teh sok emot kana cariosan pangarsa wa baheula. Goblok teh jadi aing keur miskin baheula eueuh teu bisa dilebok. Baheula keur zaman sangsara. Pangarsa wa teh dongkap masantren ti ditu ti dieu teh sanes jelema beunghar sanes. Saya pertama lahir tahun 81. Pertama juga ada santri nyasab dari Gunung Gede ngaranna Mas Karnadi. Umur geus 45 tahun tapi maca Fatihah, Patekah da orang Jawa. Patekah gitu bisa. Sampai terngiang-ngiang di telinga Kang Haji. Di telinga saya. Kang Ahiang tiga ayeuna. Bismillah kerok kemoh nerokem ngalhamdulillah ngerabil ngalamin ngerokma nerokem. Aing tika inget tika ayeuna bandingku mineng ahiang kana ceuli urang
Coba eta geus umur sakitu boro-boro ngawuruk Samsiah, ngawuruk Jamul Jawame, eta ngawurukan eta. Bismillah. Aduh. Di mana eta teh? Ting di Jawa Tengah, Jawa Timur ceuring. Ting belah mana lah teu apa. Pekuat teh di sampingan, di kopeahan, di bawah jarak ka guruna. Saha eta teh ye? Santri di Jawa. Keren teu? Keren, padahal mah eta ngeroke Allah. Dulu kalau saya makan, Bapak sama Umi tidak makan. Mereka puasa. Saking miskinnya, mana teh istana urang baheula teh. Aya foto lain lo. Bu, lain foto nu aslina ada. Saur ua teh mah da abdi ge inget foto asli mah. Tah, posisina teh di hanapeun eta anu dianggo ku putri eta TK. Eta 4 meter ka handap eta teh urugan. Di belah handapna aya tah sagede kieu istana ua teh baheula. Ngan ieu mah rada rapi janelana 2 itu mah asa salapan kitu sagalapan. Bari beda-beda janelana teh. Jadi setiap aya nu ngaruak imah dibikeun janelana tapelkeun ku. Bilik handapna teh palupuh. Anu abdi teh bobogaan teh mineng kacepet jadinya teh caregar teh. Ya, saya masih ingat. Karesepna ua mam teh ejeung tongkol kanangna. Kanang tongkol. Kanang tongkol naon? Uya. Padua mah kitu. Jeung naon Darul? Tongkol. Datang, oh mana nya ieu kanang tongkol ngan nu kumaneh kadenge tongkolna. Kanang nama teu kadenge. Itu susah, sangsara. Gaduh sorban oge, pertama gaduh sorban Kasmiri eta teh aya kolot santri. Pas dingang datang ka dieu urang Bogor, jijak kieu itu boga sorban jeung. Henteu coba bae. Nya geus beda. Ieu ge kulangan kudu boga hiji urang sapotong ewang bae. Dikeureut eta Kasmiri teh sapotong ewang. Dipake seperti itulah kondisinya. Miskin. Jadi lamun abdi ayeuna init ka dulur-dulur di dieu teh dihina. Naon maneh urang lebak padi lebak dieu. Ka dieu miskin kitu bau sia jadi. Panyakit ke jadi ka dieu. Dihina. Hoyong mam daging teh mun ngadagoan anu hajat. Ngadagoan anu maot kakarak kadahar naon? Ngahaja-haja mau meuli daging teu aya. Saya masih ingat. Tapi geus rada alus eta tahun 80-an. Tahun 80-an. Hayang ngadahar daging. Urang teh ceurik hayang dahar daging. Pokona lebaran teh ang mah hayang dahar daging, pokona embong teu ngadahar daging, amuk-amukan. Aya duit teh boga. Aya mobil pamere, mobil Holden tahun 60. Tahun 30 Holden Gemini naon lah gini bos Batman inget kene da dalam mun ka kota teh 6 kali mogok teh. Aing numpak mobil harita. Kunaon pa mobil urang eureun atuh ngarah santai resepan padahal mogok emang. Di kota ka dieu komo maju 20 meter eureun deui mogok deui. Eta teh di kilo. Mobil teh sanes dijual di kilo. Kok dicoplok-coplokeun beusi teh kan? Di kilo 50.000-an. Bari nu 10.000-na teh dianyuk. Urang ingat Pak. Eta tuluy ka kota. Bapak teh make samping make kopiah naik Vespa jeung ayo ka kota sia. Ke kota ini dahar di losmen. Losmen itu bukan penginapan di Sukabumi mah losmen teh tukang sangu anu teh aya keneh ting teh urang sabaraha puluh tahun mah teu rincak pasar aya keneh teh tukang di pasar teh tukang sangu nu ditanggung dengan lauk teh dikulilingkeun dina buleudan dahar didinya inget aing ngadahar jeung gepuk karek ge bungol rek am inget ari Umi dahar can nya si Neng Jaki ngadahar ieu can nya soekeun daging teh pesakan kana kantong sabeula soekeun deui
eta teh dicocolan. Mane mah gancang geuning dahar dagingna teh. Bani ku hayang Pak. Teu apa-apa pake bungkus. Datang ka imah, neng ka ieu. Ya daging ceuk urang. Pas bapak teh bukakeun teh. Nah geus ngagarege kuang Pak, ieu dipesakan tadi teh. Baju teh kuat kuco. Baningku teu kadahar daging aing teh. Jadi mane nu ayeuna marariskin kemae deh eta mah makom asbab. Tenang we. Nikmati we. Kami tidak ujug-ujug sebesar ini, 4 kali 4 nagrok teh asal teh. Ayeuna 8 hektar. Bari bangunan gararaga, mobil gararaga ayeuna mah. Tika geus bingung aing ayeuna, hayang naon deui aing ayeuna jeung. Heueuh ku Allah teh dijabah teuing euy cenah teh. Ku jadi rada sieun teh. Hayang naon atuh ayeuna? Gusti motor geus balatak ieu. Aing mah hayang Harley jod datang isukna teh atuh. Alah sia heueuh datang kumaha ieu cenah teh. Nyakal aing teh ngenta kapal cenah teh. Eta mun ngenta kapal kadina hese kudu situ muragna. Aing lain murag kemudian. Baheula masya Allah karim masya Allah. Untuk makan saja uah itu kuli macul. Jadi baheula mah lamun tas magrib teh bari ngaji Quran teh hayang digaroan ku uah teuing ku kuku. Tapi kudu apal panangan. Dikosrakan kosrak. Makanya pangarsa uah sangat marah apabila bersalaman dengan santri tangannya selembut sutra. Tapi uak sangat bangga kalau bersalaman dengan santri leungeunna teh keusra. Tah, ieu pitajrideun mah ieu. Eta santri keneh leungeun geus lembut. Ningang macul ieu punten nya ceuk. Abdi putra ulama. Tuh, mau disebutkeun ku bisa streaming di mana ya. Keur dikobong baheula. Ya rek lelegegan menang urangnya. Heeh, da geus ngaku legegna ge. Ieu teh anak ajengan jejen urang. Bunghar harita oge. Nya batur mah ka kobong teh naik elep aing mau mobil. Nyimpen mobil di kobong lagi urang. Tapi waktu nagawe mah gawe we. Macul, ngaduk, ngacor. Aya hiji putra ulama. Dan subhanallah. Orang damel sanes makom abdi teh. Engke bilih kasar pandangan abdi. Dan ceuk urang. Gawe embung, naon embung. Geus loba lah dongeng ka ditu. Pas 10 tahun kemudian abdi terus di dieu. Terus di bumi ieu di. Terus di bumi itu. Baheula teh keur dikobong teh pan. Gara-gara ngawangkong wae teu ngeunaheun, ngomong teu ngeunaheun. Ceuk urang teh abong anak ajengan goblok teh. Ai ceuk Rois teh di harita deui. Nah da sia ge anak ajengan atuh. Kan ai abdi mah setiap ketahuan anak ajengan jejen langsung dipindahkeun ku bapak. Geus moal piwalegeun pindah. Jadi lamun lami di hiji tempatnya berarti can kanyahoan anak ajengan jejen. Mun ditanya ku batur anak saha maneh anak jejen. Ti mana salabintana? Tukang naon? Tukang kemang. Tukang cacim bapak urang. Kitu we ngaku teh tolong aku anak ajengan jejen kecuali pun guru anu apaleun. Anak ajengan ieu sih ge. Heunya mah kunaon mah kawalat gitu. Lah tapi aku anak ajengan kawalat eta Rois teu balik mah. Heunya ku aing saburkeun talapung ku aing anjing di anu jeung aing jabet aing pek sakali neungeul teh pingsan. Wah gocek aing teh ajengan wah dihapuk asupkeun kana samping kieu bukan. Jor mantap bebeja ka pasien sapu ku aing. Balik tuh. Isukna teh datang atuh 5 mobil. Mayo sia da isah jeung teh
Wah, jadi bingung kieu ya aing jurus. Aku mah atuh geus kieu mah geus make strategi. Ajengan teh dongkap kau dipangamparkeun karpet, sapukeun heula amparkeun. Pas geuk teh. Ieu teh jaringan mana ajengan aja nuju dilebat keneh marsa. Bangun carape gitu teu eceuk kitu jaringan akhir teu paling carager. Budak aya nu ngagebugan dia goblok tuh. Oh nya. Bade di pusilan ku abdi teu pencetan mangga. Nya sok. Mau bedog aing di pencetan. Bari keur ngarawe teh sup leungeun ieu teh ka dieu. Rek naon ieu? Ieu sup ados rawaseun. Sup bedog ka dieu. Aing nu ngagebuganana. Kunaon gitu. Dipotong ku aing hulu siana. Tadewe kali. Da geus kumaha deui lamun dilawan mah lain lawanan. Aing geus kitu mah paling ngalawan kitu keun paling jadi penjara tuh 12 tahun aing gitu teh. Sok sih ku. Colon. Mang naonan teh. Bohong teh kagebugan dewek cenah. Geus kitu teh geus damaikeun geus. Titah buka budak teh gawe cenah. Wah, kalah dicarekan urang. 10 tahun kemudian. Beureun diharap teu make motor. Anjir, si eta datang. Geus gablek kawani beureun aya mah. Buru-buru nyokot bedog meunang nyieun nu pangsegeutna. Wani sia ka aing ayeuna di lemur aing. Henteu, mang henteu aja. Wah, ayo tanding jeung aing jeung urang. Lain mang abdi mah bade ngulem. Bade ngulem kapun bapa. Oh nya mangga tuh. Pak tah ieu teh jelema nu panguseun balag di kobong jalan teh Pak. Disapu teh wah jangan diadu wae leungun meunang jadi. Oh semangat tuh penting semangat pan tuh. Pan cuk tadi ke Himalaya. Ningeung teh. Nya mangga insyaallah. Ternyata ramana teh pupus. Tos 3 tahun teh jadi hawal ka 3. Abdi dongkap ka dinya. Masya Allah. Santri teu aya. Kobong jadi kandang hayam, sing Arab rukabe, alumni tengah riung tengah hiji. Eta pun bapak, wah ieu mah di jalan alamat BA ka aing penataran ieu jur. Bener eta monyet. Nyaho teh sia. Kunaon sia poe ditampi dengan ulah poe. Kana teh kitu jur. Nya pada teu kudu ngamek atuh. Duh eta urang eureun. Parat eta dirinya tika dia tuluy dicarekan nya meureunnan sanes bade agul ku payung butut teh sanes ku kamampuan abdi aya umi aya rai-rai sadayana sakieu mah meureun mang bi dikantunkeun ku pun bapa bari anak-anak can boga kamampu kabisa ya aya keneh lah pasantren gitu henteu tepi ka jadi kanang hayam teuing gitu. Baik. Ada makom tajrid makom nu repot mah jelema nu geus nepi kana makom naon? Tajrid. Hayang balik deui kana makom naon? Asbab. Kuduna kumaha atuh nu geus jadi makom tajrid istiqomah. Memang sulit untuk jadi juara, tapi lebih sulit lagi mempertahankan sabuk kejuaraan. Betul tak? Mike Tyson itu dari mulai tingkat bulu terus sampai WBA tingkat naon? Tingkat naon? Tingkat berat ya? Na tinju teh gini kan? Kelas berat. Terus mempertahankan, terus jadi juara teh. Eleh tungtung. Jadi makom tajrid itu yang sulit, bukan kembali lagi ke makom asbab. Tapi dari makom tajrid pertahankan makom tajridna. Istiqomah dina amalia, istiqomah dina zikir, istiqomah dina sakabeh perkara itu yang sulit. Baik, maka lamun urang tina makom naon? Tajrid hayang jadi makom naon? Asbab eta teh inhitot anil himmatil aliyah, geus leungit semangat tinggina. Kan tadi modal kahiji hikmah kahiji intina naon? Semangat yang tinggi. Lamun hayang balik deui kana makom asbab leungit semangat tinggina. Da geus jadi ajangan lagi
geus teu kudu salat duha deui, geus teu kudu salat peuting deui, geus teu kudu wiridan deui, geus teu kudu waqiahan deui, geus teu kudu puasa deui. Seperti saya heran waktu itu sama pangarsa Uwa. Pak, nah make kudu puasa deui. Kapan gua sebelum wafat itu kan puasa di 5 tahun. Bapak mah coba bisa diajengan enggeus. Ketua MUI enggeus. Mobil balatak biliaran. Santri ribuan. Duit loba. Kenaon atuh jeung bilih lungsur tina himmah aliyah. Di nararaga mempertahankan posisi. Maka lamun anu babari contoh nama eta teh nyeunutnya sidik geus boga pamajikan geulis, jangkung, bagel. Kala kahayang neang anu bubututan deh. Eta teh inhitatun anil himmatil aliyah. Teu cereng. Atuh kudu nitah masak deui. Nitah berjamaah deui. Ni riweuh deui. Enggak ngariweuh sorangan eta. Tapi ngeuna itu himmatil aliyah. Jadi pertama urang upayakeun kerja keras dina makom asbab sampai pada titik makom saha nu nganepikeun ene Allah. Urang mah kumaha terus saya ngabose tinggalin jelema nu make sepeda. Apal sepeda tuh bisit nya sepeda acan. Da ayeuna teh jalan sepeda mah, anu bangsa di gunung-gunung gitu teh jauhan. Nah, sepeda. Kunaon nu mawa sepeda make ngabose? Hah? Ngarah teu labuh. Bener teu? Sok eureun we gerak teu ngabose. Naon tah? Ugak ekok jolet. Jadi lanjut mana geus bisa make sepeda terus ngabose, aing mah geus tapis, teu kudu ngabose aing mah. Teu kudu atuh abuh. Terus ngabose. Kunaon tukang lauk sakitu cicing we kikian awakna teh. Bade laukna pakersa jeung. Tadi kilo di dieu mah Ari Amang. Pugu aikeun leumpang mah da katingali keplok teh kan leumpang ngaranna. Ieu geus kajana kikian keneh. Amang nanaonan kikituan kene padi geus cicing. Wah, bocah nu naik kareta teh heuh. Pan aya nu can pernah naik kareta beri naik kareta kikian kene. Mak naik kunaon teh kikituan? Tadi naik kareta kikian wae cenah. Jadi kabawakeun. Pak ieu teh kikituan teh. Kunaon Mang? Ngarah hirup. Ngarah naon? Jadi lamun eureun orang yang sudah di makam tajrid kalau berhenti amalnya dia akan inhitot. Inhitot teh terjun bebas. Ngat goleng ceng. Jabrak anil himmatil aliyah. Leungit semangatna, murag harkatna, murag derajatna, leungit muruahna. Mudah-mudahan orang diraksa tidinya min. Maka tidak ada istilahnya santai. Fa'idha faragta fansab. Beres hiji gawean anu sejen. Terus semangat, terus kerja keras. Sehingga pengersawa membagi hikmah ini menjadi 5 as. Saudara as? 5 as. Kerja keras, kerja keras. Kerja cerdas. Kerja cerdas. Kerja tuntas. Kerja ikhlas, kerja sinergitas. Kayak hiji? Oh 5 as. Hiji? Ngan ukur di nagrok as nu warna 5. Biasanya na kartu mah 4. Oh berarti tukang main premi tah. Asna sabari hiji? 5. Nu hiji? Kerja keras. Banting tulang, tok, teu cukup semangat luhur, gawean sihnya, kerja keras. Lamun nu geus kawin mah, kalau nggak keras nggak bisa bekerja. Nah jadi kadinya deh, wah itu nya, kerja keras, kerja,
keras. Banting tulang, hulu jadi suku, suku jadi hulu. Setelah kerja keras, cukup kerja keras? Tidak, harus pakai kecerdasan. Kerja cerdas. Kalau kamu cuman kerja keras saja, kamu kelas otot namanya. Kelas otot itu kalau di tentara kelas prajurit namanya. Kalau di India kelas sudra namanya. Kerja cerdas, pakai kecerdasan. Terus kerja naon? Kerja tuntas, cing tika beres aing ngagawean naon teh tong cacang nangkaeun. Terus apa? Kerja ikhlas. Aing ikhlas teh proses. Pokona mah rek kumaha wae main bolana, tungtungna kana gawang teh ikhlas karena. Apapun yang kita lakukan, goalnya kepada Allah. Itu ikhlas namanya. Istidik nih kan urang ikhlas ku iklan. Apapun makanannya, minumnya teh botol sosro. Kerja sinergitas kade. Abong kene maneh jago main bola sorangan ngaberungnya dibawa ke sorangan. Da aing nu jagona ge aing. Messi itu disebut jago kalau ada timnya. Da sorangan tidak ngalawan 11 mah paeh Messi oke. Kudu aya sinergi. Sinergi itu batu turun ke si naik. Jadi ada sinergi cara lempang. Dan lempang teu babarengan, tapi sinergi. Mun nu hiji kaharep, nu hiji ka tukang gitu. Eta ngaranna sinergi. Lamun akang di langit, nyai ti bumi. Nah, sinergi karena. Jadi ulah apa jiing-jiing barang udah mau beres-beres. Kerja keras boleh. Kerja cerdas bagus. Kerja tuntas hebat. Kerja ikhlas baik. Tapi kalau tidak sinergi dengan orang lain, mah bener. Abong keneh urang santri calon ulama bener cek Allah datang polisi naon polisi dia mau urusan santri hehehe kudu sinergi tingali mobil sinergina starter mesin hirup lampu caang ban muter sinergi cucuk ban kumaha aing we cek mesin naon dewek pada dayang lobat teu. Wah, apa jing-jing riuh eta. Sinergitas. 5 as. Masukkan di sini. Jadi kita baru dipadukan antara semangat yang dan kerja keras. Jadi karek tika dieu mah karek jadi mesin urang teh. Ayo, hantam terus. Nanti dilembutkannya di hikmah yang ketiga. Mulai diturunkan ke dada motor oge ngagas tuluy memang cilaka. Dulu asa terbalik deui. Tah eta teh semangat tinggi dan kerja keras. Engke aya manusia cenah. Ya kumaha ieu? Pan riweuh kaguguk motor ge mun kos kitu coba. Gasna teu balik deui. Naon teh kabur jeung gasna kabur. Ah, gitu. Jadi intina kerja keras teh mau di makom asbab tetap harus kerja. Sudah di makom tajrid juga tetap harus kerja agar nanti terus sampai kepada Allah Subhanahu. Sawabikul himam wallahu alam bisawab. Shalawat Allahumma salli ala nabiyil Muhammadin